La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Saking sujamin saking maja wabi majalan ing dalam barang kang tegaya mapil Basrati ing dalam negeri Basrah Baghdad lan Baghdad Iskandaria lan Iskandaria wa majalan barang kang tegaya mafi fadl Syam ing dalam keunggulan negeri Syam wa lan satuhune Syam maqalul malah iku pirang-pirang enggon tetep pirang-pirang peperangan kaya mustaqar wa mawdu'a tegese enggon tetep malahim lan panggonan malahim. Warwa Abu Daud lan ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud tayali sian Rasulillah saking Kangjeng Rasulillah sallallahu ngariwayatkeun annahu qol satuhune Kangjeng Rasulullah iku ngucap ya Kangjeng Rasulullah ing lafaz la tanzilan taifatun min ummati ardon yuqalu laha al-basr yakti bakal menggon temenan sapa sagolongan kang tetep saking umat ingsun ing tanah kang den arani laha kada adha apa basr wa yaksuru piha ada diumlan akeh piha ing dalam ardon apa bilangan ta'if wa khairuhum lancaran ta'if summa taji'u banu qantura kari-kari teka sapa banu qantura radal wujuh kan pirang-pirang aramba pirang-pirang wajah suara ayun pirang-pirang kencing pirang-pirang batane hatta yasiru ala jassil malam-malam mararenggon ya hatta yanzilu malam-malam mararenggon ya Banu Qantura ala jassin lahum ingat jembatan yang tetap lahum kedua Banu Qantura yugolu lahu kan den arani lahu kadue jassin apa dajlah bangawan dajlah tarikul muslimuna makan narima tapi sah sapong kang muslim kabeh salah syaratin ing telu pirang-pirang golong bir qatan takhudhu bi anabil ibil segolongan nalp ya pilkoh kalawan pirang-pirang buntut ontak fatal haku bil badiyat maka pilkoh dalam palasa bataliku maka rusak ya pilkoh Pergodan lan gabing done aku juga lebih pirkoh ala anfusia ingat dan sepirang-pirang age pirkoh wa takfurulan kufur ya pirkoh fahadhihi wa tilka sawaw maka utawi ikilah pirkoh lan mengkono-mengkono pirkoh iku pada pergodan sya'alat ya ayalahum khalfa zuhur lan golongan kang kabing telu jadi akan ya firqah pirang-pirang balad firqah ing dalam saburieun pirang-pirang gegere firqah qatalu anhum lan pada merangan firqah anhum saking qatiluhum syahid maka utawi kang den pateni firqah iku kang mati syahid gola ngucap ya Kangjeng Rasulullah wa yaftahullahu ala baqi lan bakal memenangkan sapa Allah taala ing atase sakakarine ya wa dzakara al-khatib fi tarikh Baghdad ieu hiji bab
masih keneh nyaritakeun tentang peperangan. Majaa nu datang tentang peperangan. Dua dek nyaritakeun kejadian anu terjadi di negeri Basrah jeung Baghdad, Irak. Tilu dek nyaritakeun kejadian-kejadian di Iskandaria, Mesir. Opat dek nyaritakeun kejadian tentang Fadlus Syam, keunggulan negeri Syam, Syria. Oge dek nyaritakeun tentang kehebatan Syam, bahwa Syam teh maqalul malahib, tempat peperangan, tempat kejadian-kejadian perang. Bab pohara, sebab orang pecinta perang. Ai perang mambung. Ku hari jelema kulantaran geus sering deuleu pemandangan perang, geus teu ngarenten deui. Dibiasa jadi biasa deuleu perang sing gulimpang bae biasa bae. Padahal mah kan masya Allah kan boro-boro perang. Kakarak urang diusir baik ku pamajikan. Urang teh kawin jeung hiji awewe ngan disebutna nyalindung ka gelung. Jadi tatadina ngan mehapkeun peler doang. Eta isina emang ngadenge kos gitu tah. Aja kuari lantaran gawe nyanana. Gawe teh daek jadi karyawan bungtan teu becus nyupiran tabrakan melulu. Aduh ngojek kempes deui. Cek pamajikanana masyaallah ngan-nganakan doang ieu budak. Balik sia. Otomatis diusir kan. Ngaranna ge di negara demokrasi ya. Seperti eta lah di negara demokrasi bahkan teu make agama. Eueuh informasi tentang agama. Berita dalam dunia mah dulu. Teu aya berita dalam akhirat. Ieu di negara urang asal negara demokrasi kan agama dipersilahkeun ka tokoh-tokoh. Negara mah moal nyaritakeun agama salilana di negara demokrasi. Demokrasi pokok kitu teh mah lain negara Islam. Bahwa salah. Jadi urang kuari teh anu berjibaku nyaritakeun agama teh urang. Lamun eueuh urang nu nyaritakeun agama di negara demokrasi mah atuh di sliding. Agama-agama lain. Oh, ieu ge kuari kan urang di sliding melulu ieu. Urang negara mayoriti urang jadi Islam. Tapi kan urang Islam teh kuari kan kos anu di anak terekeun. Geus ulah kaget emang di negara demokrasi mah kos kitu. Ulah kaget. Menang saja menang urang kabehan negara demokrasi presiden ge milih urang. Nyalahkeun ka saha? Presiden yang milih urang kabehan teh presiden urang sarerea. Tunduk nyalahkeun ka saha? Geus kos kieu tunggu. Engke nyanan turun, nah taekeun deui kitu keneh. Nungguan deui kitu keneh. Negara demokrasi mah teu kos kieu. Geus mentek urang anu kudu giat nyaritakeun agama teh urang. Ulah eureud-eureud terus mushola dilarang di mushola ieu, mushola itu muncul. Mushola itu muncul, dilarang deh, kabal balik itu, riweuh kayak polisi. Polisi riweuh. Lamun polisi ngaborgol, borgol ku urang tinggal. Ayo sia main borgol-borgolan. Tapi ku abeh bergerak. Itu saeutik kan polisi mah. Saeutik sakecamatan eta polisi kan sabaraha? Paling 15 urang. Atuh urang sabaraha ribu. Ya, bawa ke tali rapi ya kurang. Sia. Sembarangan sia negara urang mayoritas Islam ngalarang Islam sia. Ngalarang muludan geus. Di kabupaten cenah polisi turun kabeh. Sabaraha lobana di kabupaten? Polisi sabaraha? Ulah menta-menta eta Ibu. Eta ibu-ibu ulah kena menta-menta keur ngaji. Ganggu eta. Ngaji. Sia. Ulah ngajak lalaki deh kumaha mun lalaki dipendot. Parang sana lalaki kumaha meureun. Awas sia tah sakali-sakali deui. Adena kadeuleu ku aing. Banser tahu gawe sia. Endahan aing menyarekan.
Ya, pumpal apa yang Malaysia di dinya. Aing asal geus nyarekan bae kos heuh. Aduh, sia naon ngajaga naon bu sia di dinya. Endahan bobogohan jeung tukang menta-menta. Aja dah aing suudon bae. Aduh, ngaco asal geus marah bae ngaco jelema mah. Aing keur ngaji naon karena ieu. Polisi gararang ya talian kurang turun kabeh cenah di kabupaten lobaan mana aja kurang ayo cenah dibedil urang kabehan gitu urang make pepeletokan bakal beres detik kitu moal geus urang mah lain deuk kitu supaya rapi tabaker carita nafsu nagarana urang sadari negara demokrasi kiblatna Amerika, Prancis, Inggris kiblatna teh. Nah di tengah-tengah lo negara demokrasi loba kegiatan tentuna bae aya nu resep aya nu henteu geus urang lalaunan kegiatan urang supaya berjalan malah mah supaya polisi ge ngaji TNI supaya ngaji ja polisi ke jelema TNI jelema bajuna doang nu beda tapi orang asal nilu baju polisi be herannya keur naik motor dah asana aing katewak ye aduh lain neangan STNK neangan duit goblok nah supaya ya urang mah teu ngadoa mantep kiaina kudu bisa ngadoa ka Allah ya Rabb ilmu teh ilmu Gusti abdina teh nu Gusti jelema-jelema teh dengan sakadar kegiatanana be jadi usaha ya tani ya dagang yaitu mah polisi ya tentara Gusti teteh kabeh teh meureunanan hayang salamet geus kulantaran sakitu atuh nu Gusti bade disanggakeun bae ka Gusti engke ge ku Gusti Allah polisina ge ngaji tentarana ge ngaji ulah dimarahan cara tadi tewak deui bom deui punya nama boga bom urang boga petasan deuk kumaha atuh malaya keselesaian moal bisa ka supaya selesai kumaha sih urang ngadoa ka Allah janyana ge hayangin salamet ngan keur aya di lingkungan polisi bae nyanana tuh jadi berarti kan nu Allah kabeh lamun geus ditaklukkeun polisi ge iya ya Pak Kiai loba polisi nu ngomong ka kumaha iya ya Pak Kiai aduh saya juga kalau ingat tentang akhirat mah sedih nah lumayan ya urang mana ya tuh kan lain deui eta naon ngadoa urangna ka Allah nah ieu deuk nyaritakeun sababaraha kajadian Rawa Abu Daud At-Tayalisi ar-Rasulillah ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kangjeng tanzilan ta'ifatun min ummati ardon bakal caricing yakin sababaraha ta'ifah golongan ti umat kaula di hiji daerah ardon teh yuqalulah al-Basra ngaranna negara Basrah Baghdad Irak bakal cicing di negara Irak tepatnya di Basrah satu ta'ifah wa yaksuru fiha adaduhum bilanganana lain saeutik wa khairuhum kendaraanana pohar bahasa Kangjeng kan sakitu bilangan kuantitas jeung kekuatan berarti pohar khail eta menandakan kekuatan bilanganana loba nu kita berarti lain urang Irak nu cicing teh taifatun di dinya lain urang Irak cicingna di negeri Basra luar Irak bakal terjadi di negara Irak tepatnya di Basra orang luar negara Irak cicing di Basra bilanganana loba kekuatanna luar biasa Masya Allah sumataji Banu Konturo tuluy datang ke di golongan Banu Konturo
Banu konturo teh ya wujuh wajahna rada jalebrag syugharul uyun laletik celikna hatta yanzilu terus caricing didinya ala jasrin lahu luhureun jembatan di ngaranan Dajlah di Irak Basro aya bangawan ngaranna bangawan Dajlah urang lamun ka ditu lewat ka dinya engke dijieun jembatan dijidinya teh di pinggir-pinggirna bakal dibangun diisian eta teh ku Banu Konturo waduh berarti kan campur tah didinya teh engke orang Irak na jelas aya orang Basro luareun Basroh na loba kekuatanna pohara aya turunan Banu Konturo ieu Banu Konturo teh ya wajahna rada jeber seetik celina rada letik matana laletik gitu matana laletik ieu teh diperkirakeun orang teh nu kos kieu teh ya diperkirakeun aya dua kemungkinan satu ieu teh kemungkinan orang ieu teh orang-orang Cina anu baheula merajai dunia satu atawa ieu bahasa kos kieu teh ieu teh bahasa orang Yahudi tapi nu mirip-mirip ieu adalah orang Cina nu baheula pernah digempur ku Islam naon tah ngaranna naon tah mah itu nyaho cici aing mah teu percaya sakasieu mah urusan sejarah mah geus moal nyaho bae eta mah cicing sia mah urusan tah nyaho aya coba Mongol cicing sia mah geus teu percaya sia mah boro-boro negara Mongol sia mah teu nyaho Cikupa ge mah nyaho mah nyaho nu mantak dingaranan Cikupa naon mah nyaho nya mah Cilongok tah mantak dingaranan Cilongok mah nyaho nya pondok tah mangana pondok tah asbab nya ngaranna wajah tasmiyahna mah nyaho nya kamu gitu aing teu percaya ka sejarah nya mah Mongolia wow baheula teh aya nu kuat di dunia kerajaan Mongol Pohara diperkirakan eta heula keur sakarkan memberikan aradal wujuh sigharul uyun tapi lamun diteruskeun Kangjeng Nabi nyarita di hadis lain anu calaleper naon ngaranna pacer sukuna dua diperkirakan satu Yahudi nomor kedua Mongol engke bakal ikut campur tangan di negeri Irak caricingnya na didinya membangunnya na dengan bahasa Kangjeng Nabi hatta yanzilu ala jasrin lahum yuqalu lahu Dajlah nyana teh luhureun jembatan membangun berarti nyana didinya teh terus cicing didanya domisili masyaallah karim tidinya orang-orang muslim atau terusik kan karena nyana nyeri kekuatan dirinya masyaallah karim politik kunyana dibangun ekonomi kunyana dibangun sedangkan di negara batur kan nah iyalah akhirnya terusik muslimin didinya menjadi 3 bagian satu takhudhu bi adnabil ibil fatalhaku bil badiyah fataliku sebagian muslimin langsung bae nyana pindah nuturkeun buntut otak eta kinayah geus lah urang ulah peduli ka jelema-jelema nu domisili urang ngamankeun diri langsung ka leuweung geus teu peduli ka kampung manehanana sebagian aya nu kos kitu langsung datang ke satu paalasan leuweung caricing didinya datang ka rusakna didinya teu peduli berarti nomor kedua pirqatan takhudhu ala annahum ala anfusiha sebagian deui manehana menjaga dirinya cuman kepedulian terhadap diri ikut campur jeung rombongan-rombongan luar bangun kekuatan sebab diberenya jangan usik aku ketika aku diusik cak pendatang akan saya bunuh kamu
Tapi ketika kamu manut akan saya bangun, saya beri kamu. Aya jelema anu milu kadinya tah, ilu nggak bangun, yen gedong kendaraan duitnya menang tidinya. Jadi dimomoy datang ke kalupurna. Kalupur aya. Sebab kudu milu ka komplotan manehanna. Nu hiji mah indit teu peduli, rusak para lae. Nu hiji mah peduli jasa di dinya, datang ka ngabangun disumbang, ngan kalalupur ja ikut ka dinya. Milu ka dinya. Ya Allah, ya Rabb, nu beres sama nu dua. Nu dua golongan mah fahadhihi wa tilka sawaun. Anu pertama jeung nu kadua sarua. Henteu aya perjuanganna untuk bangsa negara jeung agama. Rusak kabeh. Tinggal nu hiji deui firqata ja'alat iyalahum khalfa zuhurihim. Nyana disatukankeun eta tetep membangun kekuatan. Rakyatnya terus dibina untuk melawan penjajah-penjajah. Berarti negara Irak dijajah. Bangsa Irakna tadi sebagian indit, sebagian deui ieu ilu, sebagian ieulah anu membangun kekuatan untuk melawan kepada penjajah. Masya Allah, Kang Din diceritakan seperti itu. Akhirnya ya perang, qatalu anhum perang. Melawan penjajah perang. Wih, pohara jasa. Cek Kangjeng Nabi faqatiluhum syahidun. Anu merangan penjajah eta jika terbunuh mati syahid. Gitulah sepintas cerita Irak. Qala cek Kangjeng Nabi wa yaftahullahu ta'ala Allah ala baqihim bakal ngamenangkeun terhadap Irak ada baqihim kana sesa-sesa. Pokona walaupun kumaha dilawan loba nu ngacungkel para rae tetap bakal dimenangkeun ku Gusti Allah. Irak tetap Irak. Ya Allah ya Rabb. Lamun urang terus caritakeun sejarah Irak kudu nyaho. Di zaman kitu, di zaman khalifah kudu nyaho, khalifah pertama, khalifah kedua, khalifah katilu. Nah, lamun urang teu nyaho kos kitu atuh moal nyaho sejarah. Al khilafah salasuna aman lam yakun ba'da zalika. Urang nyaho khalifah teh eta teh 30 tahun. Jadi kudunya orang khalifah pertama, khalifah kedua, khalifah katilu. Tahun-tahunna kudunya karak orang bakal nyaho tentang sejarah. Nah, orang lamun nyaritakeun tentang Irak capek. Orang mah nyahona zaman Saddam. Zaman Saddam Hussein. Wow, dunia udang kabeh datang ka aya 1000 bayi dinamai Saddam Hussein. Eta bahasa 1000 bayi teh berarti kan jutaan manusia. Saat itu nu dingaranan Saddam Hussein. Aju gagah henteu. Nu gagah nama Saddam itu. Saddam ieu mah nu bengek, nu batuk bae. Itu Saddam itu makan kumis geus budak ieu. Ieu mah 3 kumisna. Wow, Saddam itu makan kumis molotat itu makan Syarif turunan Kanjeng Rasul. Habib teh Saddam Hussein. Turunan teh Saddam Hussein. Masya Allah, mata Saddam Hussein. Nah, iya Islam teh mimiti dicekel ku khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Lamun ditahunkeun hanya 39 tahun. Etalah khulafaur rasyidin. Langsung maut Sayyidina Ali, cekal tambuk kekuatan Islam Bani Umayyah. Bani Umayyah teh 89 tahun. Di Bani Umayyah selesai langsung tamu kekuatan khilafah dicekal Bani Abbasiyah disebut khilafah Abbasiyah. Abbasiyah iya lila 767 tahun kebal. Masya Allah. Nah iya Abbasiyah lila Abbasiyah. Selesai Abbasiyah, Utsmaniyah terakhir teh.
tahun 1517 sampai 1924. 407 tahun. Jadi berarti kan dia lila 13 abad sampai 1300 tahun Islam dicekal. Lila sebenarnya encan kebal atau tata Utsmaniyah runtuh teh. Lantaran ku Usman Kamal eta hancurna Islam teh. Nah, ieu urang mun nyaritakeun tentang khalifah seperti eta, ieu sejarah caritana. Lamun urang nyaritakeun Baghdad geus sabaraha kali Baghdad diserang ku orang luar. Urang kudu nyawa sejarah. Zaman khalifah pernah henteu diserang Baghdad. Terus setelah selesai sabaraha urang mah nyawana zaman Saddam. Sampai ayeuna. Setelah eta Bush. Setelah eta amari Clinton. Setelah eta amari teh anu hideung teh sa Obama. Setelah Obama kuari Trump. Nah, itu sabaraha kali penyerangan terhadap Irak di zaman Karita Bush datang ka ayeuna geus hengkang teh tentara-tentara Yahudi atau Amerika di Irak teh. Urang baca naon nu dipermasalahkeun naon urang teh lamun ketika nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi di Bukhari, di Muslim atawa khusus nyaritakeun tentang Malahim, tentang Irak. Wah, Irak mau moal eureun perang. Sebab nya nama dibere pemikiran perangna luar biasa. Ruhul jihad tinggi jasa. Orok kakarak ge lahir ka dunia geus hayang mau pestol. Tadi Irak itu mah geus kos kitu bae mah. Di Indonesia mah lain. Begitu turun ke dunia lahir masyaallah mawa kartu. Domino. Tah, iyalah perbedaan ideologi antara timur jeung barat, antara Indonesia jeung Irak. Ulah dikira kekuatan Irak teh sesele sebenarnya Amerika. Menang mah menang bae tapi tetap bae. Naon anu didapat ku Amerika tentang penyerangan Amerika terhadap Irak sampai saat ieu encan aya hasilna anu dihayangkeun ku manehna kilang emas henteu eleh urang Irak dibom daripada ku Amerika maninggal ulah menang kabeh. Bes 1001 atuh Irak. Negara 1001 akal. 1001 malam dari Irak sampai Petarukan. Sia mah teu nyaho lalakon kan? Cicing sia mah. Aing mah jeung nyaho bae nu belah dia. Bodoh sia mah. Tah, ieu lain lalaga di Irak tah. Geus sabar. Nah, ieu ketika urang nyaritakeun hadis Fatali jeung penyerangan terhadap Irak. Berarti kan Irak teh ya ieu teh dilindih tapi orang Irakna pantang mundur. Sebenarnya negara mana sih anu lamun urang dijajah mundur moal aya? Moal aya eta deui sagede Irak. Anu boga sejarah luar biasa. Negara kuno Irak, Mesir, Iran, Sam eta teh negara kuno teh negara para nabi. Cacak-cacak Indonesia. Urang teh dijajah, emang kudu ditinggalkeun moal boro-boro negara, motor, aya nu maling, gelut heula jeung urang. Ye, padahal mah nu maling udah dampak gede, urangna leutik, gelut bae tetep. Geus eleh dek menang. Komo awewe mah. Weh, nyawa taruhanmu. Nyawaku diwakafkan untuk membelamu. Padahal mah geus bengek jasa bengek. Di hareupeun ka Bogo, kabogona geus kieu bae. Eta maksudnya mal dibikeun kitu bae ka jeung hukuman. Negara mana anu neuk disoloyongkeun dibikeun? Nu mantap ketika negara dicabut, dicokot, diserap, dicokot. Kemanfaatan aku negara batur saha anu henteu ngeri, saha anu teu peueur. Sebab naon? Ieu teh negara urang. Ieu teh negara aing. Bercarita negara bahkan kos gitu padahal mah nyana teu boga sameter-meter aja. Cerita negara bahkan kos gitu, cerita negara we, negara aing. Patriotisme tentang kenegaraan timbul padahal mah jalma susah. Oh, nek meuli ge teu boga duit. Tapi ketika jadi ke negara, awas anu ngacokeun negara, anu ngarebut negara. Deh, moal bisa aing mah. Kajenting paeh bangsa Indonesia bae geus kos kitu komo Irak. Ribuan nu paeh teu masalah.
iya dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal cicing diserang dijajah sebagian mundur paeh sebagian deui milu ka ditu biasa tah mah sebagian ngalawan pantang mundur bakal dimenangkeun ku Gusti Allah urang nu nyaritakeun panjang teh ieu nu ti baheula nu kula dicaritakeun tentang khalifah raja-rajana kan dicarita-caritakeun selama sabaraha taun khalifah eta rajana saha wali-wali lah kan patali jeung wali-wali di Harun Ar-Rasyid saha walina di Makmun saha walina terus eta teh gagendeng we raja anu wali nu sokan nagara eta raja anu sokan dimatak sok nyaritakeun wali-wali di kerajaan eta wali aya kitabna ngan capek mah macana atuh ieu tah jadi urang menceritakeun khalifah nu tadi teh tah atuh geus aya kabeh ke ulama-ulama di bagian lalaki di bagian awewe anu ngajar pondok pesantren anu edanan anu edan beneran mah di dieu ge aya macam aya da rame urang menceritakeun Irak baheula ieu patali jeung Irak Kangjeng nyaritakeun kitu urang mah pentol sejarah teh ieu zaman Saddam nu urang nyaho Masya Allah para dijajah Irak sebagian mundur sebagian milu sebagian ngalawan tapi tetap nu paehna syahid terbukti mah keur carita kamari baheulanan begitu dek di rapihan di pemakaman syuhada di balongkar deui kan sarenyum kabeh urang nyeuleuh kitu kabita jasa bajuna utuh segala nu sarenyum sarareungit kabeh termasuk Saddam Hussein teh kuari teh dizarahan atuh Masya Allah Karim dizarahan ieu Saddam Hussein teh senyum terus careurik sa Irak kabeh neuleuh pemindahan makam mayit Saddam Hussein deuk dimakamkeun secara khusus Masya Allah senyum seungit deuk kumaha teh mah Jakarta tah ya Allah ya Rabb di samping eta ieu sejan-sejan anu terbunuh teh kabeh sarareungit duh dicariuman ku dulur-dulurna eta teh memberikan semangat anu tinggi tentang perjuanganna ternyata ucapan Kangjeng Nabi qatiluhum syahidun apakah kuari manehna laas sieun kana bom teu aya sieun saya tiga acan ilah Irak mentak dicaritakeun dina kitab Irak lain sembarangan negara ge kuari ditutup-tutupan bae ka dieu teu meunang informasi Irak anu sautuhna teh teu meunang kuduna naon kitu 50% gitu asli lah orang Irak emang kumaha gitu berpantang mundurna lain lalaga negara tertua Mesir tua Irak tua di dia aki-aki tua suka juga mana bae teh ngomong heran aing mah nah itu masa kadar heula bukakeun tentang hadis mengenai Irak. Nah, masih ada wa dzakarul khatib wallahu